Bismillah abdi ngawitan sejam muji ka pangeran. Begitu jamah hudang ti alam kubur kalu ya wailana mang basana min marqadina hada mawadar rahman wa sadaqal mur. Bagus kompak. Saya bagus sudah kalau berseliun. Ya mah kompak wa sadaqal mur. Kadang mendengar fatwa dari para ulama di dunia jelema ini. Bullshit lah. Nonsen lah. Omong kosong lah. Belum pernah sudah mau masuk ke jero kubur. Kita ini belum pernah masuk ke kubur. Tapi kata Rasul, tuba. Sok. Bareng atau tuba. Liman dakhalal qabra qabla ayyudkhala, berbahagialah orang-orang yang belum masuk kubur tapi sudah masuk kubur. Liurnya cenya can asup kubur tapi geus asup kubur. Diri urang jasad masih di dunia da can maot tapi hate mineng teuleum ka alam kubur. Ya Allah, teh abdi jeung jelema doraka jalma celaka, ya Allah. Abdi teh kakiatan, ya Allah, abdi digenjet ku taneuh. Cing ieu taneuh teu dipayakuran. Nyarios teu, Ce. Taneuh ngomong teu, Ce. Kenapa teh? Panceuli urang nabonge. Panceuli urang natore da ditutupan we headset. Sebetulnya ieu taneuh teh ngomong. Kalau kiai mengatakan, tapi tetap percaya. Bohong. Di akhirat ayat 65 Yasin, al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Di akhirat tangan-tangan kaki-kaki manusia berbicara sebab mulutnya tertutup dikon. Jangankan di akhirat, di dunia leungeun urang geus disadap. Di dunia leungeun urang geus ngomong. Di saat ada pembunuhan, diketemukan sesosok mayat di sawah. Gue ke polisi diolah. Olah TKP tempat kejadian perkara. Dilihat di leher eta mayat aya ngagempeng geuneuk jiga tapaknya kek. Gue dikitu kitu juga ku koas pergi kecantikan gini ceuli tukang sawah. Tong kira komputer barasa teh aya bijil foto si eta. Tewa teh jelema na. Betul gak kamu membunuh? Tidak pak, tidak. Betul gak kamu yang membunuh? Tidak pak. Sanajan bibir tidak-tidakan tuh, ayah komputer tuh, ladang naona, sidik jari, ternyata leungeutnya di dunia geus disada. Mata urang enak rarai di dunia tepati. Cing atuh di akhirat mah urang teh berani di dunia kalah petong. Di akhirat urang rarai hoyong bercahaya bagaikan matahari, palai kitu palai, palai kitu palai. Ya Ece, cantik adalah dari dalam hati, bukan dari salon. Sampai duit ke salon. Halis dikerok, kabe nyetir kutarang hawu. Untung gue bahwa. Allah tenempo kana halisna, Allah tenempo kana huntuna. Yang penting amal kita baik, maka Allah melihatnya baik. Mata sok, urang sami-sami tafakur ka Allah, urang sami-sami tadabur, urang sami-sami ta'abud, urang meresap di kehidupan urang sedayana. Boa jeung boa datanglah musibah ya ti Allah teh gara-gara dosa urang. Boa-boa nu bagian bencana teh gara-gara dosa urang. Maka yuk kita insaflah. Tariklah hai manusia jika dirimu ternoda. Masjid utara ke masjid geus maot mah bakal dicanak kama kama kanceng.
Bentara ka masjid hatiwa ka masjid. Tukang di sawah unggal poe unggal peuting. Lohor di sawah, asar di sawah, Jumatan ge di sawah. Maot ngage salat ngagalengan di sawah. Tuna ngagalengan cina ucang-ucangan kitu. Leuleuh teh. Ari paeh yang marawak ka masjid. Mata pantas padina syair. Masjid mah ngajarerepet, jamaahna ukur karpet, ngisi kotak amal koret, akhirna hirup sampore. Masjid mah ngajarerepet, tapi loba ka jamaahna teh ukur karpet. Nalika ngisi kotak amal koret, akhirna hirupna sampore. Tapi urang berpikir, urang tafakur, mungkin urang di akhirat cerita bakal ngadeg. Rasul la yazalu pada ma'abdin hatta yus'ala an arba'ati asya'a. Tidak akan beranjak kaki urang ke di akhirat seteaja ditaros 4 rupi. Nah, 4 rupi hiji min umrihi fi ma'abna, ngeunaan masalah umur. Teteh yang pake baju JKT. Salah mina eta. Yati. Yati. Yang imam maaf sabar Yusua lah 35 45 45 tapi segala 5 opat entok enak saya Yusua jeng abdi berat 45 tapi letik seteh awak ada orang yang mengorakin umur kurang maka ditanyakan meskipun yang inventaris di Allah gratis. So pejabat dikasih mobil, pejabat dikasih motor, itu maka dipertanyakan pak. Dipakai non dia mobil, dipakai non dia motor, umur urang maka ditanyakan ke Allah. Min umri fi ma'abna, dipakai non umur anjeun nepi ka rusak. Jawaban cang penting ayeuna urang dibere jawaban ku Allah. Diago ngaos ya Allah. Coba lamun jama kana pangaji antara kana minggu antara rek ngaos ya anu dijawab. Maka datang urang ka dieu untuk meringankan jawaban urang nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua maka ditanyakeun wa min jasadi fi ma'ablah, ngeunaan jasad urang Allah dipakeun nepi ka ableh. Ableh teh kang wayah kok keur gadis ya Allah kulit kembar ketang-tang damis kuat meral herang geus jejeret asa. Aduh teh bapak jeung panareo. Omong lagi nyarpen teh ini mah. Tetengian, orang kata mau anakmu, lelas. Doang anu lamu kurban di kadang, anu lihat kurban di timbelan, anu dan kurban di mas. Tapi eger ngora, anu teras duruk-duk, anu lihat perewak, komo lu hipu. Iu jasa kurang bakal dipertanyakan ku Allah. Lai gratis, tapi bakal dipertanya. Daya teh titipan di Gusti, larangan titipan bakal ditanya. Tah lamun teh mah neteting kepeot begang nu tadina ayeuna keur gadis diuk dina teras teh bleg ari engke meunang teleuteun rumah tangga jeung ajis salik dina teras kaletrek sareng kaleh siti beubeut saking ku nyosot cungcunung saking ku begang bakka dipertanyakeun ku Mang Dura aa ka dia dikumakeun anak bapa neuk rusak kieu eta dada we ngat iga jiga gamang cerita kolan tang teng tong tang teng tong tang teng tong nuak beca musik di parapatan lampu merah geuningannya kebisikan monyet usahakan neng teti kudului lintuh di batan ayuna ameh nu jadi mitoha bu bula dipertanyakan cek jasad urang teh cek nu katilu yang ditanyakan oleh Allah wa min ilmihi fi ma amalah ngeunaan ilmu pak diamalkeun atawa henteu. Oh ternyata ilmu bakal dipertanya babari ngalahna mah tinggal diuk beri nunutan. Apakah setelah kita mendengar fatwa-fatwa ti ulama habis ngaji diamalkan atau tidak? Nalika keur pangajian kada ibu ulah sekali-kali melototan ka salaki. Ulah sekali-kali monyong ka salaki. Bali pangaosan salaki keur salik lapor sae. Minum saya susah. Rokok di samsai. Nakor sae ngalah gedai. Kalepai, kalepai. Datang pamajikan utos ngaos teh. Tilawang kene geus nyirilik nyisakeun daster. Gamis. Mah ari sia bapana ka gadang teuing. Dalah tong atuh mah usaha ka bandung. Ari sia ka gadang beledak ditajong. Cek
anu tarangaos cerita tangga orang tarangaji, eta anu tos ngaos mani lucu. Buat bosna tos ngaos tapi kacaro di mari sepos gitu. Leuhung kene aing, aing mah kasar kitu ge pantes tarangaji nu geus toyong sia. Ngaji tarang. Watak ieu ngeceuk wayahna nu jadi urang ahli pengajian di saat menghadapi suami. Jangan wani-wani molot tot atawa bujur tutut pindah kana bibir monyong. Osok teyak dikieu. Osok nyiksat halis osok. Lamun si akangna kumaha teh? Lamun dompetna ip laras osok kitu. Da masih teu ngaku ge bakal pikitut banget kieu mah. Salaki loba duit kasalaki cawa cilit jeung ngabitek-bitek birit nembong-nembong sayang beurit mun dompet rada apang kasalaki wong wong wang wang di dapur mani tong teh rambut kamilu kabarerang. Eh boga duit teh boga duit teh aa wayang weh. Ajis enak panggilannya apa sama Neng Keti? Neng Yayang Beb. Sia. Yang kamu contek kok sia. Tapi ke dengan sendirinya bakal mutasi bahasa teh. Yayang Beb. Lawan Beb buruk macul. Yayang ke mana buruk rame? Oh Yayang buruk rame. Tah tenang udah temuli bahasa. Bade yayang, bade embe, bade yang penting indah lah di kuping lah. Ucuk, neneng ya. Bahasa kerbobohan mah komo. Kerbobohan mah hitung, naga di sisil. Dah dia naga di suruput. Tapi di rumah tangga didinya ajis banyak godaan rintang. Salah pemajikan labuh udah weh kusia sorangan kerbobohan wah labuh sari langsung ditahan. Awena babu batu calak kan. Loh iya. Sorry cuman. Itu mulai perkenalan ke labu di Alfa, labu di Indomaret. Di Sorolo. Pas ditangkap. Pulang-pulang. Ini masih ini ya, mentan merwai A. Bebari ini anjo doma ce. Naik bus dengan jok dua. Dengan harapan sebenarnya ayah gadis diu. Tidak lama kemudian mobil urut. Ini naik nini-nini. Tiga-tiga giru. Allah Akbar mabok bau sumpah. Ayah naik tanasi. Nomor keempat yang bakal ditanyakan min malihi min ainak tasabah wa fima anfaqah. Di mana malakna jeung dipake kana naon? Di mana padura usaha teh ieu teh jeung dipake naon? Tadi nambah naon siang? Naon tadi siang? Sama. Hah? Mangga tong asa-asa da nyeres sebelah dangdut. Ini juga menteres sekurang. Sampai ada tukang dangdut dihadapan nyatu. Bukan anak pamajikan, kan isuk deui urang anu kuning teh hajat nebeu dangdut. Penta ka pimpinanana di abdi mah hoyong rapi itu busanana artis teh. Leuwih ieu pangu pendek eta sok eta jangkung. Artis mah kerok sakieu. Bool badan. Ageong. Ajengan sumping, ya kada tutup mah aduh kondang, ajengan oge palas mana kada rek. Ngahuap kieu. Tukang kari kita sama nasional pilih waktu-waktu mua komen karena lagu aja gak tetapi karena kostumnya usahakan pentar pak pamiki main di abdi usahakan artisnya kostumnya aku udah pakai mukena untuk itu mali bayar kurang sila rapi lah si paranyang adapun lagu mana sama di komen ya silahkan lagu dangdutnya loba dakwah. Kebanyakan penghuni neraka dari bangsa jin dan manusia karena mereka tak menggunakan segala indera yang diberikan. Punya akal tapi tak berpikir, punya hati tapi tak merasa, punya kuping tapi tak punya mata tapi tak melihat, punya kuping tapi tak mendengar. Sebagai manusia yang punya pemikiran, bila tak kenal Tuhan maka seperti hewan. Dina Al-Qur'an wala qaddarna li jahannam makathiran jin wa insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha yasatulina ulaika al-anbal hum adall.
Ternyata mata, telinga, dan hati bakal dipinta bertanggung jawaban. Sok sejak orang perlihatkan karena seratan sholawat, karena seratan Al-Quran. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rabbi asyani wa taraji al-fatal yajri rabbal tadi Agis air nyarengkeun jadi aya teh ya. Air nyarengkeun aya. Ajengan sanes. Biasa sok ajengan nya panya. Nyarengkeun ku ajeng. Nampi oge sok ku ajeng. Khutbah nikah ge sok ku ajeng. Doa nikah ge sok ku ajeng. Reuneuh opat bulan ge sok ku. Salakina teh. Teu ajengan dok ku kabagian mimpin dok. Kasorang ajengan tadi ti Citeureup ngabdi primados ngabantun atas nami keluarga besar Lacep Ajis. Abantun atas nami Ibu Ramana yang kadieu pun anak wasta Ajis Aldi. Sangakeun ka Bapak Dura miwah bojona miwah kasih Neng nyangakeun ti luhur sausap kartu. Ti anak sausap sapatu. Ti geus sausap nu kitu. Besok ari ku kawas butuh. Bila mana keur nafsu sok teras ngalabatan batu. Bila mana geus nafsu sok ikual ngalabatan tahu. Bila mana ibu-ibu temuin begitu saminggu sok merungkus dulu kepribados disangkakan seayah-ayah disangkakan tadi kapihaki ayah tadi mah nyerengkan kudu di akadan sementara ia abdi nyarita kabantun atas kami Bapak Dura Enon Enon? Enon? Bapak Dura Giajis yang akan si Neng Teti di luhur sahibas rambut dihanap sahibas dampak ilang along margarina katia pangpu ditekuk mau agama na dari gaman ngamu jadi korang dari daun bila mana mu jadi anak rontok bukna salamat bijil getih naksa tetes jeng amak karena sadami terido tujuh lapis langit jentir ada tujuh lapis bumi untuk padung rapulama bismillah abdi ngawitan sejam muji ka pangeran asup nyawir kita sawe kan sedep ikan apa-apa takus kio nepi kakun silih dorong silih joklokun silih sikut silih rawu ukur bela anan mumut permen hanapan batu ni aki-aki sarori kamanakon siya suku ayin sabola nah sebabnya permen maka dicokot duit dicokot pedahaku 2000 anu dihalung ke jelanas dima boga ratusan ribu tapi berkabita ku duit saweran sebab duit tina saweran etangan dung aji himat
Bila mana usum murid kieu urang meunang duit saweran tina nikahan. Bila mana usum hujan eta duit teu kana taneuh beureun baseuh tuluy ku urang dikumbah dipaykeun tuluy dilicin. Geus kitu tuluy dilebetkeun kana handapeun bantal nu ayeuna kasur teh. Ku urang beurang penting eta bantal sareaan nu aya duitan teh. Salila eta duit kurang teu dibeulikeun maka urang bakalaman teu boga duit. Sabab duit aya dina handapeun bantal. Oke dimusikan ke oke. Tanpa kadek gua bakal dugeng gitu. Wah hebat. One track MMA Panco push up Allahu Akbar. Lamun kamari ajis bun sare tesok dugsek laras kanya. Tapi geus boga neng tadi mas sare langsung dugsek. Lendung tapi dong sehingga malam ini kata Ajis dan kata Nedati ya malam ini sungguh singkat sekali padahal sarua penting tadi jam penting aina jam penting isu kata sakitu jam teh tapi kok kenapa penting nama keterasa singkat sapap nu didagot-dagot tibare tuan geus nyangontok geus kapijado de gunung tibare tio bare pian ditu geus kapiminantu ku dirayuknya aku dipeluknya aduh hayang sungguh nikmatnya nikmat tu didambak-dambak di bola. Oh iya tapi ingat Ajis kamari mah nyingsat etak rokna neng teti nepi ka ngabricak kaburelak jiga humut saking kumodas-modasna cing Ajis komo kelek pingpingna ha sukuna nu sok kasalah sakitu modasna cina komo kelek pingpingna tapi setelah dek rumah tangga ternyata dina bola tapi nu kugoreng bawang tapok rodek meni baru leut jiga bengol saratusan di muka kutangna masyaallah hapur meni saraman maka kapani saaya-aya nelekokna nu pucunghuna susukana da suara nu hangangna bakal kapani maka cinta 4 bulan 5 bulan habis cinta itu relatif singkat apa kagungan kene bojo apa kalau kena bocek panda ditunggu aja lain cinta ecek tapi non sayang nyaan ke pemajikan dalam cinta mah masya Allah kesewa cintaan set belama ker gadis ker anyar kawin ya Allah sarena juga bidan dari tidur tapi kes nini nini ya Allah kerek manis ada jurik kali buka dia dahdir kali buka dia datang salah tiga sari nakarak jual sama jika jadi kita banget dia gitu kan bahagia di ciuman ya bahagianya akan salah kia ke pamajikan ayar kawin tepat dikede pahala anda sebab pamajikan gelis kene salah kaset kene tapi yang paling hebat luar biasa cinta kamu temang ayana bapak jeng mama aki jeng nenek sare sakamer sakasur bersama sebantal bersama sare paharep-harep luar biasa cek jika pot kemang ya pot-pot saya hee pasti aki peng pokok sini ini pokok saya paharep-harep patah nama lowong ya jangan melakukan jauh ulaki aduh cek dak kemang lagi setarang nanaon jeng si aki teh emang lah kudu nanaon dan kudu nanaon ku salena oke luar biasa pahala eta teh jangan bisi salah satu pasangan eta penting eta dijemput ku Azrail. Coba geus aya kila-kila da mau teh sok aya kana soleh macet kabejaan eta teh kila-kila. Sanajan cek ngadon horeng maot ngadon. Boros sok di poho datang na teu mere ngageretak taya. Tapi kana soleh masuk aya. Euy, wedi. Ewek ayah obrol keunan ayah naon cenah aa cenah ewek geus beda rasa tuh geus aya tamu di luar rek ngajemput tamu ti mana bapa na yakin jam 1 aya tamu rek ngajemput di HP we nya euy anak incu palasantren sinyal ka kieu nya ka ajeng ewek balik balik ayeuna nah. Apa narek ka mana balik ke mana lah
ilaha illallah. Kemana? Kita sini ini bengut menik pencet. Oh, kena magis payah pakai ceriknya buku atau dah cek cerik mah boro-boro anu gelis, bro tu gelis, dia juga pencet pakai cerik lah. Tah, sare babarengan teh hikmah teh jang pati titip anak. Titip incu akan kepan vaksin alaku. Bapak buka titik ngasat gitu nanti di pas ya. Doakan gitu bapak. Ayah, nentos di kantun ku bapak di ayah. Ayah, ku kirimkan. Semoga engkau senang di alam surga. Kirim samara apa salah lagu? Sok tak terbayang rintihan tangismu di saat melahirkan. Teteh nyebut naon? Ka itu teh nyebut naon? Teteh, Dedet, Neng teh naon? Teteh. Teteh. Da punten ka mama. Ka Ali teh ngarepot ka mama. Sahabat sasira bingari dan patuakan mama. 2 tahun abdi Yusuf pinarep mama, tapi ka bapa teu kabawean ku abdi babuti. Da abdi rumah tangga doakeun ku mama. Diusap sirah na teti ku mama di bager gelis anak mama. Gunung Jangkung ayah tutukan anak lawasan luas ayah batasan anak. Tapi doa mama kaidepan ayah batasan anak juga mah di doakan. Sing apanjang apunjung panjang Yusuf na kriski tepi tina balik guntunan rahmat barokah ridho ti Gusti nu maha suci. Patak penta doa nu jadi indung. Sebab indung tu murahayu bapak setang darajat. Ajeng ayah namun mandu berarti lepaskan ku jadi indung bapak anak. Mana bapak durate nu mana? Iya dibatik, ngeres. Hebat, jadi harmoko. Luar biasa. Pak, budak bapak mak hebat mangi seri putra serici. Dua. Iya pak ageng nak kedua. Kahiji. Mun dicanak iya kasih turun iya bidian mual mah. Bidian mual mah. Bagus. Pak majikan urang teh anak batur, anak mitoha. Dititipkan ke orang pihak kurang disiksa mata ke bapak-bapak lu masih kena bisa kena ngadian lanjut lah ngalik kak salah pemajikan kurang itu ngelahirkan intip toong pimpinan cegagun dan orang itu era-era amek naon amek nepok luh kesah nak pemajikan menerohkan nyawa laluarkan anak orang Karaos di mulut. Be
pegangkan. Sok mama, mama sih kiat mama, mama siap support, dorong pemajikan kelahirkan, beri kesemangatan. Nia makalah pemajikan kemenerokan nyawa gajel kakak ini waduh ngadon nyot angkat pemajikan di ruang puskesmas ke kalah ngadon adi betul dedek adi dedek pengelungan akan mati kuat sih ingat waktu kernyena waktu kernyena dek ketika perang kau waktu pemajikan ngelahirkan buat pakai lompat ibu tekot curi kesian gitu. Nyata pemajikan non maksud abdi menjalankan gitu pemajikan ngelahirkan tuan supaya tambah-tambah rasanya atas cinta menjadi pemajikan betapa hebatnya perjuangan pemajikan mual ayah wani lelaki nyabok bongon lege nyinter lima wani kudul perjuangan menjadi pemajikan kedua supaya tambah rasanya ajeng cinta orang kena jadi emak. Oh, mate bahla teh kieu waktu ngelahirkan abdi teh leuwih porosot jiga plastik tina plastik ngabijakeun sanggup lain. Tapi lada ripuh, rek dari kumaha sirah anu sok asup biasa leutik anu ngorgeun anu badak beuh ripuhnya. Mata porosot orok kaluar, ceurik pan. Kenapa ceurik orok? Rewas teh hulu balarada. Oh, di jaka barada da sok asup pan jiga tarat datang sedek-sedek ieu teh sirahna oge. Mata teh sowak ceurik budak teh. Ibu yang lari ke tema, masya Allah perjuangan batak sing atoh lamun istri hamil turun ngalahirkan tu di maut mati syahid sia eta teh palain ngalahirkan ngawat bari ngalahirkan palain maut batos maut bari nuju ngawas palain sok sok ibu tiba mana aja nyata serius serius tapi mana aja tu masak badek badek ayah nama badek masya Allah aja didoakan ku saya semangat matos tiba ini sok mat. Demi Allah saya pengen mati wafat di saat keker ngaji keker baca Quran hayo keker wiridan hayo keker sholat sapa masalah maut rek keker sholat rek keker sholat tetep maut mabakadat ngan kabeh jama abis yang husnul khotimah belakang musim hayo husnul khotimah hari ngaji tara yang husnul khotimah kumaha ngaji tara. Ya kia cusul khotimah teh man asya ala syai'in pamata alaihi sajalma hidupnya dina nu kitu dina eta perkara maka maot nage bakal dina eta jalma hirupna resep kana ngaos maot nage bakal bakal eukeur ngaos jalma hirupna resep wirid resep dikir maka maot nage bakal eukeur dikir jalma maot nage eukeur rucah maot nage bakal eukeur rucah jalma hirupna loba di sawah we beurang peuting imah ditinggalkeun panen di poe di ditu waktu sare ari balik pare sim ku bangsa mendong teh sare jadi sawah padahal simut haneut kasur hipu naon aduh di sare di sawah giribig bejeung panggebugan di simut ku giribig di bantal ku jarami isuk-isuk leuwih jempol dua sabab dihakan beurit masyaallah lamun jalma tara heueuh ibadah gawe ngaduk-duk di sawah maot nage ke di sawah ya mau ngapoy ngawat ngapoy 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 kiyo we ngusup nge kelengan balong maot nage bakal ke ngusup kajadian dia hati nuker ngusup dia mabari ngudud saking kuning mati tamus ke kududa kanan saya langsung paeh kududa teh paeh kududa teh kanan saya saksi emut kurang lembut jalma hidup yang ser resepnya kanan ngawas mau tadi bakal ke ngawas mata itulah sebut husnul khotimah saksi resep kenapa kajian cinta ke ulama cinta ke kiai besok itu nabi yang doakan semoga cip aja sih jadi maul semoga neng teti sih jadi leweng maksudnya teti jeng aja sebagikan leweng ke jeng maul bila mana leweng ayah mauman angker aya auraan moal aya jelema duwani ngalasuluh bababan kai di eta leuweung da aya naonan aina mun mau geus keluar ti leuweung dari sieun mah dipake lalajo dipake hiburan pantil di kebun binatang itu mau tapi mun mau di leuweung kene bu warungan po mau udah karek suara oh yo kudu ka puluh-puluh teu jadi ceuk ka leuweung teh
Matak saling menguntungkan, mau ngejeng leuweung, lamun leuweung geus mau men bakal pada ngalah. Tah kaleuweung teu ngalah sungguh pan luar kaik. Lamun tetik geus ajisan bakal daratang jadi lelega euy aya randahan hankenken. Randahan leut keneh. Lamun duda aya lamun duda, mun ajis geus kaluar ti leuweung ti tetitia, tetitia, maka ajis bakal pada lelegakeun teu boy mau. Mau duda, cenah duda. Matak sok usahakeun teti sing jadi leuweung, aji sing jadi maung. Maksudna jadi bagaikan leuweung jeung maung saling menguntungkan, leuweung aya maungan angker berkarisma berwibawa, mau dileuweung keneh sami pada dikasieun tong boro-boro maungna karekna pocakaran kukuna ge geus sieun jelema teh. Oleh karena itu sing apanjang apunjung panjang suakna berat sebetulnya rumah tangga teh ajis hidup jadi pimpinan rumah tangga. Pak Jokowi jadi presiden pan dipilih ku urangnya, cara milihna di kumaha, dicoloknya kakara jadi presiden. Tah ajis mali dicolok tapi naon nyolok jadi pamimpin jadi imam. Mudah-mudahan sih jadi imam na neng teti, jadi imam keluarga na. Mudah-mudahan sih mulus tapi berkasalamat bager dina nggoning ada yang bahtera rumah tangga. Saya coba aja gogoda lining sih tapi pengalaman juga gak pernah, tapi kurang sih tawakal ke Allah berdasarkan syariat ku ilmu jeung ku doa urang pengajian deketan ulama deketan kiai. Libatkeun rumah tangga Allah, libatkeun rasul, libatkeun kiai, libatkeun guru, libatkeun indung bapak. Insyaallah rumah tangga mulus rahayu berkah salamat mun rumah tangga tawajuh Allah, tawajuh Rasul. Sok bayangkan rumah tangga bakal acara-acara rumah tangga bakal awut-awutan. Mudah-mudahan saudara jamaah rumah tangga orang sing awet, jeung salaki orang, jeung pamajikan orang sing memberikan dugi ka akhirat, memberikan dugi ka surga na Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Yuk urang ngadoa terakhir kumawarkeun shalawat. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa maulana Muhammad anan ada yadihil walimat dinikah wabi barakati jamaat ya salin wa salin ya ibni hawai jana salin ya kafa dunia wal akhirah wabi sedati wima inna kala kuli syaim qadir istajibu anna min al fatihah a'udhu billahi minas syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malik yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا آمين. Mudah-mudahan orang simpan jauh Allah Subhanahu wa taala. Seketika fi hadur padurama ni hadur ka perhausan mahabut dan tidak berbagai kalifatan jeung kahidupanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.